Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab nadom tijan daruri kalayan nyuhunkeun pitulung ka kersana zat nu wajibul wujud ayana nu jenengan Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab nadom tijan daruri kalayan ngalap barokah kunyebat jenengan Allah mantena anu ngagaduhan sifat Ar-Rahman sinarang Ar-Rahim. Sifat kudrot. Sebagai catatan, sifat kudrot nyaeta makna nate sifat kudrot teh Allah kawasa, Allah bisa, Allah mampu ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu mungkinul wujud. Eta sebagai catatannya. Kudrot tehnya eta Allah kawasa bisa mampu ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu mungkinul wujud. Eta maknana sifat kudrot. Teras deui kudrot tehnya eta kodim. Naon ari kodim? Kudrot Allah teh kodim. Kodim teh teu aya mimitina jeung teu aya tungtungna. Jadi dugikeun ka ayeuna Allah masih ngagaduhan sifat kudrot. Jadi dugikeun ka ayeuna Allah ngagaduhan sifat kudrot. Jadi kedah dituturkeun yeuhanina. Karena ngagolenceng urang kayakinan ka Gusti Allah dina perkara sifat kudrot ngagolenceng na urang kaimanan urang kayakinan urang ka Gusti Allah. Kumaha atuh aya pertanyaan misal di akhir zaman saperti kieu, apakah Allah masih keneh mampu kitunya, Allah masih keneh mampu ngayakeun wali kitu di akhir zaman saperti kieu? Jawab ku urang, henteu aya anu teu mungkin bagi Allah. Karena memang eta masuk kana naon, kana sifat kudrot Allah. Da jaman ayeuna upami teu aya wali atuh serukruk dunyana. Kudrot Allah teh kodim. Gitu. Jadi teu aya tungtungna. Dugikeun ka ayeuna Allah masih keneh kudrot. Allah masih keneh kawasa. Allah masih keneh mampu. Allah masih keneh bisa ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara anu mungkinul wujud. Jadi catatan, anu mungkinul wujud. Jadi ente. Jadi catatan. Jadi supaya dina emutan urang terngiang-ngiang. Jadi engke eueuh pertanyaan, apakah Allah mampu ngayakeun Allah seperti Allah pan kitu? Kitunya. Jadi sing emut, sing jadi catatan, ieu kudrot Allah matakan ieu dibahas ta'alluqna. Taluk engke aya tilu ka dibahas tareu. Kitu. Ayeuna urang ngabahas pakudratun iradatun ta'allaqo bil mumkinati kulliha indal taqo. Jadi sifat kudrot jeung iradah teh, sifat kudrot jeung iradah ta'allukna kana perkara anu mungkin ceuk akal. Kitu nya. Ta'allukna nyaeta mungkin cek akal. Jadi sifat kudrot teh nyaeta sifat ma'ani. Sifat ma'ani, sifat kudrot sakur sifat ma'ani berarti kabeh ngabogaan ta'alluq kecuali sifat hayat. Mungkin kapayun dibahas. Kunaon ieu sifat hayat teu ta'alluqna, tapi sifat hayat mah ngan boga hiji ta'alluqna nyaeta ta'alluq tasheh. Gitu. Mungkin kapayun dijelaskeun. Ari sifat hayat mah nyaeta ngan ngabogaan naon, ngabogaan sifat naon ta'alluqna teh ta'alluq ibadah atanapi ta'alluq tasheh. Gitu. Ayeuna urang bahas deui ta'alluq. Ta'alluq teh nyaeta kabagi tilu. Hiji ta'alluq ibadah, dua ta'alluq ta'diyah, tilu ta'alluq tarattub. Hiji ta'alluq ibadah. Naon ari ta'alluq ibadah? Ta'alluq ibadah nya eta paedah lah gitu.
faedah web, faedah ta'aluk faedah. Jadi bahasana faedahna sifat kudrot di Allah yang naon matakan ieu dibahas ta'aluk ifadah. Dina nadom disebutkan ari kudrot kana ijad rejeng idam tegesna ngayakeun rejeng ngeuweukeun alam. Eta ta'alukna, ta'aluk, ta'aluk ifadahna, ta'aluk paedahna sifat kudrot teh jang ngayakeun jeung ngeuweukeun. Ta'aluk ifadah teh dina sifat kudrot nya eta ngayakeun rejeng ngeuweukeun. Sakabeh makhluk, makhluk Allah, tapi anu mungkin eta ta'aluk ifadah. Hiji ta'aluk ifadah. Dua, ta'aluk ta'diyah. Lawan cina ta'aluk ta'diyah. Ta'aluk ta'diyahnya eta ta'aluk sasaran. Ta'aluk sasaran, ta'aluk ta'diyah. Sifat kudrot Allah teh sasarana kemana? Sifat kudrot Allah teh sasarana kumaha? Ta'alukna ngan kana mumkinul wujud. Tadi paedah ayeuna sasaran. Sasarana ta'alukna sifat kudrot ta'aluk ta'diyahna nyaeta ala kulli syai'in qadir. Di dieu kana sakabeh perkara anu mumkinul wujud. Tah, kaasup anu kaasup wajibul wujud gitu. Anu kaasup mustahilul wujud eta mah teu kaasup. Teu kaasup matakan di dieu diplot ayat ta'aluk ta'diyah, ta'aluk sasaran. Jadi sasaran sifat kudrat Allah teh karena mumkinul wujud. Mumkinul wujud teh nyaeta makhluk Allah sakabehna eta mumkinul wujud. Terus ari wajibul wujud, ari wajibul wujud mah jelas af'al Allah, sifat Allah, zat Allah, eta wajibul wujud. Terus ari mustahilul wujud, ngaran mustahilul wujud mah berarti aya Allah deui seperti Allah. Sasaran sifat kudrotnya eta anu mumkinul wujud ala kulli syai'in qadir. Kade ngamaknaan ala kulli syai'in qadir ya. Sing kade lamun teu ngaji tauhid kadang-kadang ngamaknaan dina ala kulli syai'in qadir jadi ngawengku sadayana perkara singkade. Jadi ala kulli syai'in qadir di dia sakabeh perkara anu mungkinul wujud eta tuduh dina kul tanya eta kul jami lain kul majmu. Ari kul majmu mah berarti sakabehna, ari kul jami mah kudrat Allah nyata kana mungkin, berarti henteu kana wajibul wujud, henteu kana mustahilul wujud. Eta disebutna kul jami. Jadi henteu ngahukuman sakabehna. Kudu dikaji ulang supaya urang naon, supaya urang paham wajibul wujud, mustahilul wujud, mungkinul wujud. Jadi teu aya ta'alukna sifat kudrat Allah jeung mustahilul wujud. Saperti tos kamari aya pertanyaan, ari Allah bisa henteunya nyeun deui Allah saperti Allah. Nah kadinya nya lamun dijawab bisa, kunaon Allah teu ngayakeun. Lamun dijawab teu bisa, berarti Allah apes, aya apesna ya Allah. Kulantaran geus ngaji bab kudrot, tos ngaji tauhid, berarti urang jadi nyaho ta'alukna. Ta'aluk naon ifadah, ta'aluk ta'diyah, ta'aluk ta'rutub. Jadi kumaha cara ngajawabna? Disebutkeun misalkan aya salah oge, disebutkeun naon teu bisa salah oge. Kunaon Allah teu ngayakeun? Jawabanna anu bener nya eta pertanyaan saperti kitu teh henteu aya pikeun ka Allah, kitu jawabanna. Henteu aya pikeun ka Allah sabab sifat kudrot teu aya sasaranana kana mustahilul
wujud. Jadi lamun bahasa jawaban secara ilmiahna, sifat kudrat Allah henteu aya ta'allukna ka anu kanu bangsa mustahilul wujud. Kan tadi teh mustahilul wujud teh aya Allah saperti Allah tah eta mustahil. Jadi sifat kudrat ieu sasaranna nya eta kana mungkinul wujud. Teras deui anu katilu. Anu katilu nya eta ta'alluq taraktub. Naon ari ta'alluq taraktub? Ta'alluq taraktub teh nya eta ta'alluq tingkatan. Tapi kada ieu di dieu. Ta'alluq tingkatan. Lain kudrat Allah bertingkat-tingkat kada? Ari ka Allah mah teu aya tingkat-tingkat, berarti alamun aya tingkatan, aya nu luhur, aya nu handap. Berarti Allah teh aya lemahna. Berarti Allah aya atasna di dinya. Sing kade. Jadi ngamaknan tingkatan-tingkatan eta mah kana naon? Kana makhlukna. Jadi engke teh kudrat Allah teh ka makhluk teh kumaha kitu lah. Aya tingkatan-tingkatanana. Matakan di dieu ta'alluq sifat kudrat aya 7 kitu nya. Sing kaharto siji hijina sing puguh anu 7 kabagi 3 rupina suluhi tan jiji qobdoh katilukna. Tah eta kitu. Ta'alluq taraktub. Ta'alluq taraktubnya eta ta'alluq tingkatan. Kade ngayakeun tingkatan. Kudu ulah boga senam, ulah boga sangkaan urang kudrat Allah boga tingkat-tingkat gitu nya. Kudrat Allah boga na Allah teh boga tingkat-tingkatan kawasana. Ieu mah naon tingkatan-tingkatan teh nyaeta kudrat yang ka makhluk anu indiroj di makhluk gitu. Ari di Allah mah eueuh luhur, eueuh handap. Ari di Allah teh. Terus dijelaskeun kan ka pungkur kantos abdi Allah henteu aya naon, henteu aya luhur, Allah teu aya handap. Allahu la jihata walau jamana wala makana wala hududa gitu. Teu aya bahasa tingkat-tingkat kudrat Allah mah. Teu aya lamun tingkatan aya luhur jeung handap. Eta ceuk bahasa naon lamun dina nandung ieu sasaranna tingkatan-tingkatanna nya eta jang ka makhluk kitu tingkatan-tingkatan teh. Lain pikeun datiahna Gusti Allah, lain pikeun menjurus kana bahari sifat kudrat Allah mah nya eta qodim kitu qodim. Jadi ieu lain nyipatan kudrat, sifat kudrat anu qodim. Tapi nyipatan nyaeta sifat kudrat anu indiroj di makhluk. Gitu. Singkade, bisi salah eta, bisi salah paham. Disebut ta'alluq taraktub, ta'alluq tingkatan tanya. Lain kudrat Allah na, tapi makhluk na anu kata'allukan ku sifat kudrat. Tah, eta mah ayat tingkatan-tingkatan na, ayat tingkatan-tingkatan na. Ngaran kudrat Allah mah pasti qodim. Henteu aya tingkatanana. Anu aya tingkatanana mah makhluk. Kamari mah Mang Jaed aya. Ayeuna Mang Jaed eueuh. Kitu. Tapi engke Mang Jaed aya deui. Tah eta kitu maksudna. Eta tingkatan-tingkatan teh saperti kitu. Tingkatan les eueuh jelek aya. Terus les deui eueuh, jelek deui aya tingkatan-tingkatan. Asalna eueuh, ayeuna aya, engke pasti eueuh deui, engke aya deui, kitu. Tah eta tingkatan-tingkatan, matakan disebutna ta'alluq taraktub, ta'alluq tingkatan. Aya 7 kabehna ta'alluq taraktub teh. Jadi dina nadon disebutkeun ta'alluq suluhi qodim. Ta'alluq suluhi qodim. Jadi cumantelna kudrat Allah pikeun ngaluluskeun makhluk, pikeun ngaluluskeun makhluk nu bakal diayakeun. Itu eta suluhi qodim. Jeung ngaluluskeun makhluk nu bakal dieuweuhkeun. Jadi ari suluhi qodim mah
henteu acan ayat catatanana di Lauhul Mahfuz. Teu acan. Eta disebut suluhi qadim. Teu aya catatanana di nanaon di Lauhul Qada. Nah, ibaroh ya. Urangnya urang main ibaroh. Ibaroh dina pelajaran tauhid memang seueur bahasa ibaroh. Bahasa ibarat lah. Lauhul Mahfuz. Lauhul Qada. Terus aya di Lauhul Qadar kitu nya. Ibaroh eta. Sabenerna mah aya tujuh tingkatan eta, tetapi eta tak keneh. Eta tak keneh. Jadi makhluk di dieu mah can aya catatan di Lauhul Mahfuz. Eta disebut suluhi qadim. Kudrat Allah eta, kudrat Allah. Jadi dina bangsa maklum disebutna bangsa maklum. Lamun saur pun guru mah disebutkeun ayan horijahnya. Kantos nyebatkan ayat horijah. Jadi dina perencanaan Allah seperti nyiptakan Nur Muhammad. Tos Nur Muhammad tak itu tos nampak belum? Karena masih kena di bangsa maklum. Jadi disebutna ayat horijah. Gitu. Tapi kudrat Allah tos ayat ta'alukna itu teh te acan dicatat oge dina Lauhul Mahfuz. Te acan dicatat oge dina Lauhul Qada. Teu acan dicatet oge dina Lauhul Qadar. Eta teh tos aya kudratna, tos aya kudratna. Nu bakal diayakeun jeung anu bakal dieuweuhkeun, tah eta disebutna suluhi qadim. Jadi mangudin saencan diayakeun ku Allah jeung deui mangudin can tercatat dina Lauhul Mahfuz bakalan ngana ngajreg aya di Cibeureum Kalong eta teh tos aya kudrat Allah disebutna suluhi qadim. Alam dunya teu acan diayakeun ku Allah, teu acan dijlegkeun ku Gusti Allah, tapi alam dunya eta kudratna teu acan dicatet dina Lauhul Mahfuz, eta berarti namina masih subina naon kudrat suluhi qadim gitu. Teras ta'aluk tan jiji hadis. Ta'aluk tan jiji hadis ayat tilu. Sing dituturkeunnya supaya paham. Karena memang lila kalilaan yaitu rada naon, rada naik. Lamun teu dituturkeun ruhanina. Jadi ditarimana ku naon? Ku akal goriji supaya ruhanina ngagebrai. Ruhanina nuturkeun. Jadi memang upami ngaji tauhid mah lamun ditarimana ku akal nafikoh lieur moal hati. Jadi ieu kuduna ditarimana ku naon? Ku akal goriji. Jadi ku hate. Nah, supaya engke ruhanina nuturkeun ngagebrai. Ta'aluk tan jiji hadis ayat 3. Hiji jlegna aya sabada eueuh. Jreg aya sabada eueuh disebut eta tanjiji hadis tadina eueuh terus jreg aya kitu eta disebutna tanjiji hadis. Budak misalkeun yeuh budak urang dina kandungan indungna dina kandungan rahim. Terus weh dilahirkeun jleg we aya eta tan jiji hadis disebutna tah eta disebutna ta'aluk anu tan jiji hadis. Ta'alukna kudrat Allah anu jlegna makhluk eta ta'aluk tan jiji hadis. Kudrat Allah nama henteu hadis kade. Kudrat Allah nama henteu hadis. Hadis tepan kena kuruksak, kena kueweh, henteu langgeng, eta hadis. Gitu. De kudrat Allah nama henteu hadis ieu teh. Jadi ngan ta'alukna kana makhluk. Asalna eueuh jleg jadi aya tan jiji hadis. Tip 2. Ka makhluk anu keur les. Keur les gitu. Kartu teh. Eueuh sabada aya.
Eueuh sabada aya. Berarti ayeuna di alam dunya urang aya, les engke di alam dunya bakal teu aya. Eta tanjiji hadis anu kadua. Kitu. Eta teh sifat kudrat Allah. Kan diupami dikembalikan karena dasar nu tadi Allah kawasa mampu bisa ngayakeun jeung ngeuweukeun anu mungkinul wujud kitunya. Keur aya les weh eueuh. Tah keur lesna eta teh disebutna kudrat Allah ta'allukna tanjiji hadis katanya. Tilu kudrat Allah ta'alluq jeung kaayaan makhluk ba'as hudang ti kubur. Kitu. Ti eueuh di alam dunya ya eueuh dia modelnya. Di alam dunya eueuh jelek gue aya. Les eueuh. Kitu. Asalna ti alam dunya eueuh ya urang. Terus jelek diayakeun di alam dunya ayeuna ya. Engke oge bakal les eueuh di alam dunya. Tapi engke bakalan jeung aya deui di mana tah pas dihudangkeun di alam kubur. Tah eta anu pas keur hudang di alam kubur eta tanjiji hadis kitunya. Eta anu katilu, nu kahiji jelegna aya sabada eueuh, nu kadua keur aya les eueuh. Cerita muka dua, terus muka tilu eueuh jelek aya les eueuh bak leg nah, jelek aya deui kitu. Jadi eta mah keur hudang dina kubur kitunya. Teras nya kitu qobdoh aya tilu rupina tetep eueuh memeh aya kahijina. Qobdoh teh nya eta kaayaan, disebut qobdoh teh kaayaan atawa napi waktu. Waktu tetap eueuh memeh aya. Samemeh aya mah eueuh we da eta teh. Samemeh aya eueuhnya urang. Samemeh aya eueuh. Da kodim teh pan, masih kene kodim. Di Allah waktu eueuh teh teh aya di kodim Allah. Makhluk teh keur eueuh teh tetep we eueuh maksudna teh mayang eueuhna teh netep gitu netep lah netep. Misalkan urang can diayakeun di dalam dunia eueuhna teh mayang eueuh we misalkan ayeuna eueuh isukan ayam sieun amatnya terus isukan di eueuh pageto aya deui tah eta teh kitu. Jadi netep netep we waktuna teh eta teh eueuhna keur pas eueuh urang teh pancan dijlegkeun di alam dunia terus we eueuh tah eta kitu. Makhluk teh keur eueuh teh tetep we dina eueuhna dida nan da kodim. Kodim di Allahna. Da ku Allah can diayakeun eta teh. Ku Allah can diayakeun can di tanjiji hadiskeun kitu. Terus tetep aya sanggeus eueuh anu tadi. Sanggeusna eueuh teh ditanjiji hadiskeun jeleg we aya. Tah dina ayana teh mayeng ayana teh Mang Udin dina poe Senin aya, ma poe Salasa aya itu, poe Rebo aya, henteu sugan poe Senin Mang Udin aya, poe Salasa eueuh henteu kitu mayeng ayana teh mayeng kitu. Dina naon dina sapopoena teh mayeng aya we terus aya kitu terus ayana teh mayeng. Da Allah tos naon tah Allah tos suluhi kodim naon tos suluhi kodim ti dituna yen arek nanya non ren, yen arek ngayakeun makhluk dina kodimna Allah arek ngayakeun makhluk terus geus aya dijlegkeun di alam dunya kitunya. Tah eta saperti kitu sanggeusna aya rek dimayengkeun dina ayana eta tanjiji hadis. Terus eta kobdo anu kadua na ulah pahili tetep langgeng dina eueuh bada aya. Allah tarek non rek ngeueuhkeun makhluk disuluhi kodimna teh sabada aya disebutna maot. Disebutna maot tah ketika ngeus maot teh teu balik deui ka alam
dunia. Jadi mayang lobohna teh di sungai di alam kubur teh, lobohna di alam dunia teh mayang gitu. Mayang jadi sungai misalkan di kubur, mau ngabarat ka mangudi nana. Tah eta kobdoh katiluna teu sulaya buktina nya eta matuhna makhluk di akhirat. Tah di akhirat teh tos suluhi qodim. Tos suluhi qodim ku Allah teh teteh. Ngan tanjiji hadisna nya eta makhluk teh di mana geus maot maka bakal papangi jeung akhirat. Kitu nya tanjiji hadisna. Nah di surga tawa neraka teu lepat teras. Pal wajibu ta'liku disipati hadman dawaman ma'adal hayati. Sifat ma'ani lain sifat hayatna eta wajib ta'aluk kabehanana. Kabeh sifat ma'ani wajib ngagaduhan ta'alukna. Wajib lian disipat hayat. Kecuali sifat hayat. Kumaha cenah ieu maksudna? Maksudna ari sifat hayat mah jadi naon? Jadi sifat syarat kana ayana sifat-sifat anu wajib. Tah kitu. Sifat hayat mah matakat salian sifat hayat, sifat maani sadayana ge ngagaduhan ta'aluk kecuali sifat hayat. Karena sifat hayat mah sadayana naon jadi ngajadikeun syarat pikeun sifat Allah anu wajib. Kitunya saperti kieu anu wujud teh nyaeta Allah, nyaeta anu hayat. Kitu. Anu kudrot teh Allah anu hayat, anu hirup lah, anu hirup. Anu irodah anu irodah teh Allah anu hirup. Kitu mah. Lamun teu hirup, lamun ngagaduhan hirup tapi teu hirup kumaha? Pan kitu. Jadi matakan ieu sifat hayat mah teu naon. Sadayana sifat mani ngagaduhan ta'aluk kecuali sifat hayat. Kitu. Ari sifat hayat ngan wungkul hiji ngagaduhan ta'aluk ipadah, ta'aluk paedah teh kitu. Nah kitu. Terus anu sama Allah nanti ngagaduhan sifat sami. Sama. Tah. Terus anu sama teh nyaeta anu ngagaduhan sifat hayat. Anu hirup, anu pasor teh anu hirup, anu wujud teh anu hirup, anu kidam teh anu hirup. Matakan ieu sifat hayat mah salah satu sifat syarat pikeun naon? Pikeun sifat-sifat anu wajib di Allah. Eta sifat hayat. Jadi kabeh sifat anu wajib salbiah, nafsiah, mani eta teh anu hirup kitunya. Eta teh anu hayat. Jadi sifat hayat mah jadi syarat kana ayana sifat-sifat anu lain. Sebab misal contoh moal mungkin anu kudrot, moal mungkin anu ngagaduhan irodah, moal mungkin anu wujud, moal mungkin anu kawasa tapi maot gitu. Gitulah contohnya. Jadi sifat naon sifat hayat mah syarat. Jadi henteu ta'aluk tapi jadi syarat pikeun sifat-sifat anu sejenna. Jadi sifat mani teh lian sifat-sifat hayat gitu. Lian sifat-sifat hayat teu ngagaduhan ta'aluk taroktum, teu ngagaduhan ta'aluk tak dia gitu sifat hayat. Bahkan wajib wujudna cara sifat Gusti Allah eta lain tapak kudrot. Nah, wajib wujud Gusti Allah teh lain tapak kudrot. Tahnya. Jadi kahartos aya nama. Jadi matakan ngan hanya sifat hayat doang, ngan sifat-sifat hayat doang anu naon, anu ngajadikeun syarat sakabeh sifat anu wajib di Allah. Gitu. Wajib wujud Gusti Allah teh lain tapak kudrot. Lain tapak kudrot. Jadi wujudna Gusti Allah teh lain tapak kudrotna Gusti Allah. Lain. Tapi eta sifat wujud teh nya eta sifat
nafsiah anu wajib wujudna Gusti Allah, lain tapak kudrot Gusti Allah, da tapak kudrot mah nyaeta makhluk. Pan urang tapak kudrot. Jadi Gusti Allah mah wujudna teh lain tapak kudrot. Da tapak kudrot mah nyaeta Gusti Allah. Urang teh nyaeta tapak damel Gusti Allah, kitunya. Atuh kalam Allah eta lain makhluk, lain ku kudrot, sabab kodim kaceluk. Nah, kalam Allah lain tapak kudrot Allah. Da eta kalam Allah sami eta ge sifat wajib anu dina na, anu aya dina zat Gusti Allah. Jadi Allah ngagaduhan sifat kalam. Allah ngagaduhan sifat kalam jeung sifat kalam eta lain hasil tapak damel dina kudrot Allah. Jadi kitu. Jadi kitunya. Kartasnya tanya. Nah gitu. Nu dimaksud kalam Allah anu madlulna, nu madlul teh nyaeta anu la harfun wala sautun. Gitu nya. Teu aya huruf jeung teu aya sorat. Eta anu disebut kalam Allah. Gitu. Lain kalam dal cara kitab Qur'anna. Ari kitab Qur'an mah eta kalam dal. Eta nah apa Quran teh nyata kalam dal, sebutna kalam dal, tah eta huruf, tos aya naon, tos aya sora, kan diaji ku urang aya sora kitu, kitu-kitunya. Boh anu mustahil wujud sapertina Allah tarek tah kudrot teu taalukna, tah sifat kudrot teu aya taaluk kana wujud, sifat kudrot teu aya urusanana henteu cumantel kana sifat wujud. Teu aya teu taaluk kana torek atawana eueuh sarik Gusti Allah eta lain eueuhna ku kudrot Allah. Jadi ku eueuhna rencang Gusti Allah. Apa rencang? Rencang teh babaturan lah. Rencang teh babaturan. Jadi Allah teu eueuhan teu aya nu maturan. Teu maturan. Gitunya. Jadi dia atawana eueuh sarik Gusti Allah eta lain eueuhna kudrot Allah. Nah, eueuhna rencang Gusti Allah teh eta teh lain eueuhna kudrot Allah. Lain Allah teu kawasa henteu nikumaha nyebutna. Lain Allah teu kawasa, Allah ahad teh kitu, Allah hiji teh, Allah esa teh. Pan mun bayangan urang mah tapi walau alam dah bisi kamali nanti ngeta bahasa gitu mah intina syarik Gusti Allah entate sanes Allah teu kudrot, sanes Allah teu kawasa, gitulah kek pahamnya kepaham. Jadi la syarikalah teu kitu, Allah teu aya nu maturan teh seperti kitu teh, atawa nyalirana Allah teh eta lain karena eueuhna kudrot Allah gitu, lain. Da Allah manan lang la syarikalahu, teu aya anu ngarencangan Allah nyalira. Da Allah ahad, Allah wahidun gitu, Allah esa, Allah tunggal gitu, henteu aya anu tiasa menyamai Gusti Allah, henteu aya. Ah jeung Allah mustahil ihtiyaj, mustahil Allah butuh kanu ngayakeun jeung butuh makhluk. Mustahilnya Allah butuh atawa butuh kanu tempat kana tempat. Mustahil kapungkur kantos dijelaskeun seperti kitu. Allah teu ngabutuhkeun hiyaj, Allah teu ngabutuhkeun palak, Allah teu ngabutuhkeun naon? Hiyaj lah kitu nya tempat. Jadi kudrat Allah mah nyaeta keur ngabuktikeun, ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh makhluk anu mungkin. Jadi henteu aya mustahil bagi Allah pikeun ngayakeun makhluk anu mungkinul wujud. Gitu. Tah eta jadikeun catetan supaya kaimanan urang naik, supaya kaimanan urang henteu naik. Jadi henteu cangcaya ka Allah. Kan henteu jadi cangcaya ka Gusti Allah. Ya, dina urusan ibadah
dina urusan ubudiah, dina urusan ubudah. Jadi orang kudu yakin Allah teh kudrot, Allah teh irodat, gitu. Kudu yakin Allah kawasa, Allah segala-galana. Jadi Allah bisa ngarubah peuting jadi beurang, Allah bisa ngarubah beurang jadi peuting. Apalagi urusan urang, apalagi perkara anu dirandapan ku urang, kecil bagi Allah. Sing ingat, makhluk hukumna hadis, isukan ayah bisa jadi isukan jadi ulah tatagenan karena perkara anu ayah di naon hasil tina pertingkahan anak nu diciptakan ku Gusti Allah. Bisi yang ngaganggu karena sholat, aslina yang ngaganggu karena sholat, ngaran-ngaran ngaganggu karena sholat, berarti orang can marifat can kenal ka Gusti Allah. Ia ngabahas sifat kudrot Allah kawasa dina segala perkara. Misalkan usolli fardhu maghribi salah sarakaati mustaqbilal kiblati ada alillahi taala, pas nama bener Allahu akbar, niat abdi salat maghrib di rakaat madhep ka kiblat karena Allah. Lep. Jadi henteu kakalayangan kana. Maksudna kakalayangan eta teh kana naon? Kana perkara dunya. Komo aya masalah mah? Komo aya ririwit? Komo aya pilara? Sing inget, pilara, ririwit, balai, kabeh eta hukumna hadis. Isukan aya moal nanti bisa jadi ayeuna eueuh. Kitu nya. Allah bisa ngarubah peuting jadi beurang. Allah bisa ngarubah beurang jadi peuting. Allah bisa ngahirupkeun anu maot. Allah bisa ngahirupkeun mautkeun anu hirup. Apalah lagi urusan urang. Urusan orang kecil. Jadi ieu mah termasukna kuna, termasukna ngayakinkeun urang ka Gusti Allah. Sing inget sugesti itu kuat. Sugesti itu kuat. Di mana-mana urang sugesti urang kuat, kayakinan urang ka Gusti Allah kuat. Sing inget al insanu sirri wa ana sirruhu. Saur Allah ku anjeun, sir kaula sir anjeun, sir anjeun sir kaula. Jadi lamun anjeun mamang, mang-mang lamun cek anjeun teu jadi, yakin eta moal jadi. Kitu. Jadi urang kayakinan urang ka Allah kudu ditingkatkeun. Ieu urang naon ngaji tauhid geus dina sifat kudrot. Salah benar kitu wae salah. Jadi yakin urang kudu ka Allah teh yakin, yakin. Bab yakin mah memang bener. Idrok jajim daukeh jajim. Naon bujna bujdani jajim. Kudu akur jeung etana, jeung pamanggih urang. Jadi engke ka dituna urang nyaksi Allah teh maha esa, Allah teh maha kawasa. Allah bisa, Allah mampu, Allah kawasa. Ngayakeun sakabeh, ngayakeun jeung ngeuweukeun sakabeh perkara anu mungkin kitunya. Tah tancepkeun dina hate. Allah wajib ngagaduhan sifat kudrot supaya dina ibadah urang tenang. Deketan heula Allah. Da sadayana geuna Allah. Perkara diayakeun ku Allah, dieuweukeun ku Allah. Asalna eueuh jadi aya, asalna engke aya engke les eueuh. Keur eueuh, keur aya. Eta sadayana ge kudrot Gusti Allah. Urang mah nyaketan we Gusti Allah. Caketan takorugal. Yakin. Ya abdi ge sih emang sakitu, sakitu. Cuman memang ari ieu mah saling naon, saling menyemangati, saling naon, saling ingeran, saling ingetan supaya urang nimbulkeun, ningkatna urang keyakinan ka Gusti Allah. Urang teh Islam tapi belum tentu iman. Kitunya. Lamun kaimanan eta henteu naon, henteu dihudang kaimanan eta. Keyakinan eta henteu dihudang. Saling ingeran, saling ingetan, saling menyemangati. Dan mu'tajilah eta teh Islam. Jabariyah eta teh Islam tapi teu iman. Syiah eta teh Islam tapi teu iman. Jadi setiap Islam berarti belum tentu iman. Tapi zaman iman sudah pasti Islam. Kitunya. Wallahu a'lam bishawab. Nyuwun pangapunten terutama ke para guru bilih jisim abdi seueur kalepatanana eta samata-mata timbul tina kabodohan jisim abdi. Atuh saupamina aya laresna, mudah-mudahan ieu laresna singajantankeun manfaat pikeun urang sadayana,
amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.